Naon bieu teh naon manggil itu, Wak? Lain manggil lain bieu. Manggil tadi tabrakan. Oh, wah untung atuh bayangan kitu, Wak. Dari di itu na waos. Eh, naon teh. Capruk wae ieu. Aslinya mah jiga anu calon presiden baheula teh mah teh Ganjar. Rambutna bodak. Oh iya, Pak Ganjar. Jika Ganjar rambutnya modelna udah Ganjar nya. Wah, eta wah. Isuk-isuk teh sampah Alfamart di dinya. Nah, nya. Oh, eta teh ku ieu meureun ku tukang sampah. Dikadinyakeun eta sampah na sarema di dinya di sok dibikeun cokotan ku tukang sampah eta ngan teu dibawa jigana mah. Kan jeung teu dusna manehna mah. Dusna di berarti dusna dibawa eta na dipiceun teu dibawa sarina mah nu lain mah dicokot jeung dusna pangmiceunkeun. Eta mah nyokot nu alusna meureun aya berarti eta Alfamart cokot jeung dusna bawa kitu nya. Eta mah aya sampahna teh di dieu. Iya.